Kementerian Perhubungan Republik Indonesia keur memejehna neleleman rarancang ngoptimalkeun ART atau Autonomous Rail Transit turta Skytrain di Kota Bandung. Eta hal teh diebrehkeun ku Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi nalika ngaluhan Asian Railway CEOs Conference di Kota Bandung poe Salasa 3 September 2024. Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi netelakeun pihakna boga karep ngalarapkeun elektrifikasi transportasi di Kota Bandung, salah sahijina Autonomous Rail Transit atau ART anu ayeuna geus dioperasikeun di IKN bisa dilarapkeun di Bandung. Pihakna keur memejehna nyorang studi ngeunaan Skytrain sarta umajak pihak swasta keur investasi pembangunan Skytrain di Bandung. Kita ingin membuat Bandung dengan beberapa pemikiran. Satu, bisnis kita akan buat menggunakan elektrik, ya. Kita lagi akan memikirkan bagaimana ART bisa diperlukan di sini. Bandung juga kita akan buat Skytrain sedang diuji. Dan saya mengajak swasta Eta halte diabrihkeun ku Menteri Perhubungan nalika ngaluhan Asian Railway CEOs Conference di Kota Bandung poe Salasa 3 September 2024. Sajroning kitu PJ Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin ngeceskeun pihakna bakal ngalarapkeun elektrifikasi persinyalan hahambalan di Bandung minangka langkah awal ketak ngaronjatkeun kualitas komuter lain di Bandung. Peningkatan kualitas terkait dengan kereta api sebelum bulan November pemerintah informasinya elektrifikasi persinyalan itu bertahap dan mudah-mudahan itu akan menjadi awal dari peningkatan kualitas dari komuter lain di Kota Bandung walaupun belum elektrifikasi tapi tingkatnya bisa lebih pendek dan mudah-mudahan. Di Namprona, Asian Railway Conference nyaeta kagiatan mayang tahunan anu samemehna dikokolakeun di Filipina. Budi Hartati, Bandung TV.